Bismillahirrahmanirrahim. Kajian Kifayatul Awam halaman 71 menjelaskan tentang generasi terbaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa mimma sareng eta tetep tina sapalihna perkara yajibu anu wajib naon i'tiqaduhu ngaitikadkeunana emma anna ashabahu kana saestuna pirang-pirang sahabat Kanjeng Nabi afdalul quruni eta pangabdolna pirang-pirang generasi. Summa tabi'una tuluy anu nuturkeun sadaya lahum kaitu ashabihi. Summa asba'ut tabi'in tuluy pirang-pirang anu nuturkeun kabeh. Wajib diitikadkeun bahwa generasi terbaik adalah generasi para sahabat, baik dibanding kepada umat sebelumnya atau dibanding kepada umat setelahnya. Generasi Rasulullah yaitu para sahabat adalah generasi terbaik. Di tengahnya tercantum di sana ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairul quruni qarni. Pangalus-alusna generasi eta generasi kaula kahiji. Kadua summal ladina tuluy generasi jalma-jalma yaluna nu nyanding ieu ladina hum kaitu qarni. Lalu generasi setelahnya summal ladina tuluy jalma-jalma yaluna anu nyanding ieu ladina hum kaitu ladina yalunahum. Lalu generasi seterusnya. Itulah tiga generasi terbaik. Hiji generasi sahabat, kedua at-tabi'un atau tabi'in, pangsaena adalah wes al-qarni, katilu adalah atba'ut tabi'in atau kita menyebutnya biasanya tabi'in. Jadi cuma tiga generasi. Setelah itu kumaha? Apakah ada jaminan kemuliaan teu setelah generasi anu eta? Maka di tengah palebah kurung summa atba'ut tabi'in tercantum ayat hadis ma min yaumin illa wallazi ba'dahu syarrun minhu. Ma min yaumin teu aya ti hiji poe illa wallazi kecuali saestuna poe-poe ba'dahu sabadana ieu yaum syarrun eta leuwih jelek minhu tibatan ieu yaum. Berarti menurut ieu hadis mah setiap hari tidak bertambah hari terkecuali generasi berikutnya adalah generasi lebih jelek. Daya jaminannya. Atau sebagian para ulama yang menyebutkan deui aya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu hartosna Rasulullah nyebatkeun kaula terang apakah hujan hari ini lebih baik daripada hari kemarin atau hujan hari ini lebih bagus. Dina hartos naik berhadaskan hadis eta mungkin ada generasi lebih baik daripada sebelumnya atau mungkin terus bertambah jelek. Dina hartos teu aya jaminan. Naon sia ngaran generasi di baris lapan afdalul qurun tercantum di dinya al-qurun jam'u qarnun wa huwa ahlu zamanin wahidin. Berarti ari qurun itu adalah periode suatu zaman. Istaraku fi amri minal umuril maqsudah atau minimal ari generasi mah kila asratu awam 10 tahun atau 20 tahun atau 80 tahun atau 100 tahun. Kurang mas abad nyebatnya 100 tahun. Atau hitungan 10 sampai 100
atau hitungan 20 dan diantaranya. Simpul lama generasi itu adalah periode minimal 10 tahun sampai 100 tahun. Atau orang nyebutnya kadang-kadang abadnya. Tidak ada abad terbaik kecuali abad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni para sahabat. Itulah itikad yang pertama dalam pembelajaran ini. Satrasna wa abdulus sahabat sareng ari pangabdulna sahabat Abu Bakrin eta Abu Bakar, fa Umaru tuluy Umar, fa Utsmanu tuluy Utsman, fa Aliyun tuluy Ali. Ala hadza tartibi netepan kana ieu ketertiban. Lakin qala tapi nanyaurkeun sa Al-Qami Syekh Al-Qami sayyidatuna ari sayyidah dunungan istri urang sadaya Fatimah tegasna Fatimah wa huha jeung wargina itu Sayyidah Fatimah Sayyidina Ibrahim tegasna mas Sayyid Ibrahim kedua-dua nage putra daripada Rasulullah afdalu etli afdal minas sahabati ti para sahabat ala itlaqi secara mutlak hatta al-khulafa'il arba' sehingga daripada pirang-pirang khalifah anu 4. Wa kana jeung kabuktosan Sayyidina Malik Sayyid Malik Imam Malik yaqulu ngucapkeun Imam Malik la ufaddilu teu ngunggulkeun kaula ala bid'ata Rasulillah ngelehkeun ka turunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahadan ka saurang oge. Wa hada jeung ari ieu kaul huwa eta rituzza allazi eta anu yajibu anu wajib non i'tiqaduhu ngaitikadkeunana ieu lazi wa nanqa jeung bakal nepangan urang sadaya Allah ka Gusti Allah alaihi netepan kana ieu lazi insyaallahu taala insyaallah taala. Saterasna lamun naroskeun saha sahabat terbaik maka jawabna adalah Abu Bakar, kadua Umar, katilu Utsman, kaopat Ali karramallahu wajhah. Lalu siapa lagi? Siapa lagi setelah Sayyidina Ali? 10 orang yang dijanjikan oleh Allah akan menjadikan ahli surga. Yen opat geus termasuk berarti tambahan deui genep deui. Bisa ditinggali di tengah setelah kata dalam kurung fa'aliyun. Maka di sana tercantum inna baqiyatal asyra saestuna sisa daripada 10 al-mubasysyirina yang dibungahkeun kabeh bil jannati ku surga ba'du setelahna ala sawain fil fadliyah dina netepan kana akur dina kaunggulanana nyaeta saha Talhah bin Ubaidillah kadua Zubair bin Awam tilu Abdurrahman bin Auf 4 Sa'ad bin Abi Waqqas 5 Sa'id bin Zaid 6 Abu Ubaidah bin Jarrah. Eta 10 berarti ditambah jeung 4 tadi Khulafaur Rasyidin. Lalu saha deui sahabat terbaik? Katilu setelah 10 nu dijanjikan surga adalah baqiyatu ahli ghazwati Badrin. Ahli para pengikut perang Badar. Anu kaopat summa baqiyatu ahli ghazwati Uhudin adalah para pengikut-pengikut perang Uhud. 4. Kalima siapa lagi? Summa baqiyatu bai'atir ahli ridwan adalah ahli bai'atur ridwan ketika di Hudaybiyah. Itulah para sahabat termulia. Kumaha hukum lamun jalma nu ngabenci ka para sahabat? Sebelum nabi dibacakeun aya kata faidatun man ankara suhbata Abi Bakrin kafaro. Sahajal manu mengingkari kana kesahabatan Abu Bakar
berarti nyata dia sudah kufur. Non sababna. Soalnya tentang sahabat Abu Bakar mah sudah ditetapkan dalam Al-Qur'an. Iz yaqulu li sahibihi la tazan innallaha ma'ana. Nalika Abu Bakar sareng Rasulullah rek hijrah menuju ke Madinah nyumput di Guha Sur. Ternyata orang-orang Quraisy teh nyusul mencari kapendakna teh ku peda aya telapak kaki di padang pasir. Hampir akhirnya sampai we kana guha, lawang Guha Sur. Rasul ieu kumaha? Geuning itu tingali suku-suku orang Quraisy geus katingali. Cenah ge eta lamun orang Quraisy dongko we kana guha ditoong katingali Rasulullah jeung Abu Bakar. Tapi entos strategi Allah ternyata sangat indah luar biasa, bukan kebetulan. Ternyata di lawang gua teh geus aya naon? Aya manuk japati, sareng aya ramat lancah. Oh, cenah ge ieu mah moal aya jalma. Tuh tinggal ramat lancah ge teu ancur teu rusak. Berarti eueuh jalma. Kadua aya japati teu hiber keur ngendog keur nyileung. Padahal mah Abu Bakar mah geus ngahodhon, ngadeg-deg. Bisi dongko lamun dongko katingali. Akhirna diceritakeun Al-Qur'an, la takhaf iz yaqulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Iz yaqulu dinalika ngucapkeun kanjing Nabi li sahibihi karencangna kanjing Nabi, saha buktosna sahib? Abu Bakar. Berarti ku lapan sahib dia Abu Bakar bener-bener nanti tel sahabat. Cek Rasulullah la tahzan, ulah gempeur, ulah sieun, ulah keueun. Jangan bersedih hati. Innallaha ma'ana. Sesungguhnya pertolongan Allah beserta kita sekalian. Jelasnya itulah kisah sang pembawa risalah sehingga sampai ka urang. Perjuangan baginda mulia dan sahabatnya yang dicintainya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Lamun benci ka para sahabat hukumna kafir. Nah kitab Sulam Taufiq disebutkan. Maka kade ciri-ciri daripada golongan Syiah adalah selalu membenci para sahabat Rasul. Termasuk Siti Aisyah sampai sekarang golongan-golongan Syiah mah dianggap sebagai pernah zina. Nauzubillah min dzalik. Dalam aya nu dakwah menjelekkan para sahabat itu ciri eta golongan Syiah eta teh. Entosnya 5 tingkatan para sahabat termulia. Tapi kita akan mengutip sebuah perkataan Al-Qami, Syekh Al-Qami. Menurut Syekh Al-Qami, Sayyidatuna Fatimah wa akhuha, Sayyidah Fatimah dan Sayyid Ibrahim adalah lebih utama daripada sahabat secara umum. Soalnya eta mah nu dua darah daging Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksud perkataan Al-Qami lain Sayyidah Fatimah wungkul sareng Sayyid Ibrahim seluruh turunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kebetulan turunan Rasulullah bercabang turun temurun ngan saukur ti Siti Fatimah wungkulnya. Siti Fatimah nikah ka Sayyidina Ali karamallahu wajha gaduh putra namina Hasan sareng Husain. Itulah muncul turunan-turunan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Disebutna di urang mah naon? Habaib. Eta habaib teh istilah orang Yaman, Habib teh. Lamun di Mesir mah Sayyid. Lamun istilah kitab mah naon? Syarif. Lamun istri Syarifah. Jadi beda istilahnya, beda istilah. Bahkan diperkuat ku Imam Malik, la ufaddilu ala bid'ati Rasulillah. Abdi mah teu berani ngunggulkeun mengalahkan keluarga Rasul. Dina harta tetap keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan sahabat terbaik
gitunya. Merupakan sahabat terbaik. Di hartos pepeje urang ulah sampai tidak mencintai ka keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya sabaraha putra Rasulullah? Ayat 7. Anak-anak Nabi ada 7 orang, 1 laki-laki, 3 laki-laki, 4 perempuan. Abdullah, Qasim, Ibrahim yang laki-laki istri, Zainab, Ruqayyah, Ummi Kulsum, Fatimah. Di depan insya Allah dibahas tentang putra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam digunakan ku bahasa Arab biasanya disebutna ahli keluarga atau ahlul bait, hartosna keluarga Rasul, atau katilu qurba, atau kaopat itroh. Sadaya ge termasuk eta teh maksudna keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dibuka ke belakang satu halaman, di halaman 370 dina palebah kurung wa ala alihi, atau sebelum syair nama-nama ulul azmi di tengah sebelum syair. Wa qad ishtahara arba'atu alfaz, atau sebelumnya di atas ahlul bait innal jumhur Ali wa Fatimah wal Hasan wal Husain. Yang disebutkan keluarga Rasul teh nyaeta saha? Sayyidina Ali, Fatimah, Hasan sareng Husain. Turun temurun nepi ka handap maksudna, dan para cucu-cucunya. Bawa lagi satu baris. Keluarga Rasul itu masuk dengan 4 sebutan, kaiji al-ali wa ala alihi, berarti keluarga Kanjeng Nabi saha nyaeta nu nembe disebutkeun. Emang aya deui ngamanan ali di dinya mah sadaya jalmi nu iman boleh. Kadua disebutkeun ahli bait. Maksudna mah saha? Keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sami. Katilu zawil kurba, anu ngabogaduhan kerabat. Wahum ahlul bait. Dawil kurba ge termasuk ahlul bait teh, penamaan ketiga berarti sama baik. Menurut jumhur para ulama. Naon sababna yang dimaksud dengan dawil kurba itu adalah keluarga Rasulullah anu bersanad daripada Sayyidina Hasan jeung Husain. Soalna pernah ditanya, ada riwayat 5 ruwiyah diriwayatkeun ku Ibnu Abbas ketika lungsur ayat Al-Qur'an surat Asy-Syura ayat 23 anu nyebatkeun qul la as'alukum alaihi ajra illal mawaddata fil qurba wa man yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna innallaha ghafurun syakur. Hartosna kul diucapkeun ku anjeun Muhammad la as'alu teu nyuhunkeun kaulakum ka maneh kabeh alaihi kana ieu nyampaikeun risalah wahyu ajron kana buruhan. Kaula mah menyampaikan wahyu teu hayang diburuhan ngan satu yang dipinta berdasarkan di Allah illal mawaddata, terkecuali cinta fil kurba di kerabat-kerabat. Maksud di kerabat itu saata putra putri turunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka berdasarkan ayat Al-Qur'an ditafsirkan para sahabat naros qalu ya Rasulullah man haula'il ladina amarona Allah bimawadatihim. Siapa yang Allah perintahkan yang harus aku cintai? Rasul ngajawab qala kanjeng Nabi Ali wa Fatimah. Sayyidina Ali dan Sayyidina Fatimah, wabnahuma dan putra daripada keduanya saha Hasan saring Husain. Kaopat itroh gartos naon keluarga.
Jadi simpulnya orang kudu cintanya kepada habaib termasuk keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya keterangan anak sampai nu diawaskeun. Selesai wa hadza huwa alladhi yajibu i'tiqaduhu. Inilah yang harus diwajibkan oleh kita bahwa keturunan putra-putri Rasul adalah termasuk orang-orang hebat dan orang-orang terbaik. Saterasna ari khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi kasabit sabaraha sadayana aya opat Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Saat kadieu nama merupakan terjadi kerajaan sabaraha nu opat. Naon sababna nya? Di tengahna palebah kurung nu nembe teraskeun deui di halaman 72 hatta mil khulafail arba'ah wal khulafa'u humul ladzina tawallaw khilafah. Nu dimaksud ku khulafaur rasyidin teh adalah orang-orang yang memegang kekhalifahan dalam menentukan kemaslahatan untuk muslimin. Wa qad ayyana sallallahu alaihi wasallam mudataha. Rasulullah tos nangtoskeun berjalannya khalifah hanya 30 tahun. Al khilafatu ba'di salasuna. Naon cenah hadisna? Al khilafatu ba'di salasuna. Masa khalifah setelah aku adalah 30. Naon maksud 30? Ai sanatan, hanya 30 tahun. Jadi sekedap di 30 tahun. Tos kitu akan terjadi naon sa Rasulullah? Summa tasiru mulukan adudon. Setelah 30 tahun eta mah akan terjadi kerajaan adudon anu memaksa. Salogat tukang ngegelnya anu memaksa. Cobalah urang dihitung eta sabda Rasulullah ketika Rasulullah masih kena hidup. Betul tuh. Kahiji Abu Bakar. Abu Bakar memimpin khalifah selama sanataini wa salasati asyur wa surata ayyam. 2 tahun dengan 3 bulan 10 hari. Anu kadua Umar bin Khattab radhiyallahu an 10 tahun ditambah 6 bulan ditambah 8 hari. Anu katilu Utsman bin Affan ihda asrota sanah 11 tahun ditambah wa ahada asyara syahran 11 bulan ditambah tis'ata ayyam 9 hari. Dan terakhir adalah Ali karramallahu wajhah selama 4 sinin 4 tahun tis'ata asyur 9 bulan wa sab'ata ayyam ditambah 7 hari. Sok jumlahkeun. Lamun dijumlahkeun berarti 28 tahun 6 bulan tambah 4 hari. Dina kitabna ge aya jumlahna totalna. Fal majmu' jumlah totalna adalah tis'atu wa isrun 28 sanatan tahun wasittata asyhurin ditambah 6 bulan warba'atu ayyam tambah 4 hari. Atau kurang sempurnanya 30 tahun teh. Falam takmalil muddah allati ayyanahan nabi illa bi ayyamil Hasan bin Ali. Taksisa nama sempat kepemimpinan teh turun ti sanali ka Sayyid Hasan. Berarti kan sakedap. Terus kitu berubahlah aya Muawiyah. Jadi Bani Umayyah. Aya Abbasiyah. Keturunan daripada Abbas. Nyatanya janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa khalifah itu hanya 30 tahun. Bismillahirrahmanirrahim. Teras wa mimma sareng eta tetep tina sawaena perkara yajib anu wajib non i'tiqaduhu ngaitikadkeunana emma aidon deui
annahu sallallahu alaihi wasallam saestuna kanjing Nabi sallallahu alaihi wasallam ulida dilahirkeun kanjing Nabi fi Makkah di Mekah wa tuwfiya jeung dimaotan kanjing Nabi wafatna fil Madinati di Madinah wa yajibu jeung wajib alal abai ka pirang-pirang bapa naon ayya allimu yang ngawurukan itu aba auladahum ka pirang-pirang putrana itu aba zalika kana itu annahu sallallahu alaihi wasallam ulida fi Makkah. Saterasna wajib hukumna orang mengetahui sejarah singkat Rasulullah. Lahirna di mana? Di Mekah. Wafatna di Madinah. Hijrah ka Madinah. Saha Nabi Muhammad putra Abdullah, putra Abdul Muttalib. Nah sababna bisa salah ngaitikadkeun. Qala bahwa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Muhammad di mana? Kade. Kan ari apal sejarah nama nu eta tah Muhammad dan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim orangna orang Mekah anu hijrah ka Madinah. Berarti kitu mah jelas. Maka eta hukumna wajib urang apal eta. Budak urang diurukan eta. Terus insyaallah harapaleun yang budak urang. Anu pokona yang kudu wajib nama eta. Saterasna mengenai tentang nasab Rasulullah, qala nyaurkeun sal Ajhuri Syekh Ajhuri wa yajibu jeung wajib ala syakhsi ka jalma naon ayyarifa yang nganyahokeun sakhos nasabahu ka nasibna kanjing Nabi sallallahu alaihi wasallam min jihati abihi ti jihad ramana kanjing Nabi. Wa min jihati ummihi sareng ti jihad ibuna kanjing Nabi. Wasayati jeung bakal datang itu nasabuhu insyaallahu taala naon dzikru zalika nyaritakeun itu nasabuhu. Wasayati fa'il isim dhahirnya dzikru. Fil khatimati dina penungtungan. Qala nyaurkeun sal ulamaul ulama wayan bagi jeung penting naon ayyarifa yang nganyahokeun sakullu syahsin sakabeh jalma iddata auladihi kana bilangan pirang-pirang putra kanjing Nabi sallallahu alaihi wasallam wa tartibihim jeung nartibkeun nana itu aulad ngaruntuykeun pala putra Rasul fil wiladati sesuai jeung dina kelahiranana li annahu karna saestuna kalakuan jeung tingkah yan bagi penting disaksi pikeun jalma naon ayyarifa yang nganyahokeun ieu sakhos sadatihi ka pirang-pirang pamimpinna itu sakhos wa hum jeung ari itu auladuhu sallallahu alaihi wasallam sadatul ummah eta pimpinan ieu umat lakin lam yusarrihu tetapi nah henteu ngajelaskeun para ulama bima dina perkara raaitu anu geus ningali kaula biwujubi dzalika kana wajibna itu ayyarifa sadatihi aunad bihi atawa kana sunnahna dalik lakin kiasun adh-dhahirihi tetapi ari kiasan tina pirang-pirang perbandinganana itu zalik al-wujubu eta wajib. Kaula lamun ningali secara meneliti tek-tek ulama dulu mah emang sih aya kata wajib tentang mengetahui pala putra Rasul. Tapi lamun dikias-kiaskeun dibanding-bandingkeun sangat penting orang mengetahui pimpinan nyata keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kaula mah nyebatkeun di dieu teh hukumna wajib mengetahui pala putra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabaraha putrananya? Wa auladuhu sareng ari pirang-pirang putra kanjing Nabi sallallahu alaihi wasallam sab'atun eta aya 7 salasatun tegasna tilu tegasna ari tilu zukurun eta pirang-pirang pameget wa arba'atun jeung ari 4 inasun eta pirang-pirang istri ala sahihi numutkeun kaul sahih jumlahna aya 7 tilu pameget 4 istri wa tartibuhum jeung ari katertibanana itu aulad fil wiladati dina kelahiranana
Al-Qasimu teges eta kahiji Qasim. Urang sebatan hiji-hiji sesuai dengan runtuyan kelahiran. Kahiji adalah Sayyid Qasim. Wa huwa sareng ari Sayyid Qasim awwalu auladihi eta pangheulana pirang-pirang putra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kulantaran Qasim termasuk putra anu pangpayuna, maka Rasulullah dilandi ku Abul Qasim. Hukumna haram lamun jalma nganggo alam kunyah ku Abul Qasim. Baik nujuju menang Rasul atawa ayeuna setelah wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di tengahna ayatnya wa qad nasu ala annahu yahrumu ala ghairihi at-takanni bizalik. Hukumna haram membikin alam kunyah dengan sebutan Abul Qasim sawaun muddata hayatihi, baik ketika masih hidup Rasulullah wa ba'daha atau setelahnya hayat. Sayyid Qasim berumur hanya 2 tahun. Menurut Mujahid ditambah 7 malam. Mung 2 tahun. Anu kadua summa Zainabu tuluy Siti Zainab. Siti Zainab dilahirkan sebelum Rasulullah diangkat Nabi, dan Siti Zainab masuk Islam, maksudnya beriman kepada Rasulullah dan ikut hijrah sampai dewasa dan wafat di Madinah. Siti Zainab. Anu katilu summa Ruqayyah tuluy Sayyidah Ruqayyah. Terakhir summa Fatimah. Maaf katilu setelah Siti Fatimah. Ari Fatimah atasna diputus, dipegatkeun. Maksudna dipegatkeun tina neraka. Di tengahna aya di tengahna ruwiya marfu'an inna sumiyat Fatimah li'anna Allah ta'ala qad fatamaha wa zurriyataha anin nar. Allah subhanahu wa ta'ala tos mutuskeun ka Sayyidah Fatimah jeung turunanna tina neraka. Maka sok disebat deui Fatimah teh Fatimah al-Batul. Al-Batul teh atasna naon? Minal batsli wa huwa al-qat'u lin qita'iha anid dunya ila Allah. Putus tina keduniawian, selalu mengingat ke Allah Subhanahu wa taala. Hebatnya menang titel al-batul anu putus. Putus tina mengingat duniawi, selalu mengingat Allah taala. Atawa wakila mana al-batul teh putus daripada wanita-wanita pada zaman itu. Jadi fokusnya. Siti Fatimah termasuk keluarga Rasulullah yang paling dicintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun Rasulullah pada angkat-angkatan terakhir pamit pasti ka Fatimah. Begitu datang sumpina ka saheula Fatimah di antara keluarga Rasul. Maka aya riwayat Imam Bukhari annahu sallallahu alaihi wasallam qala Fatimatu bid'atun minni. Fatimah ari Siti Fatimah eta turunan ti kaula. Asal logat bid'ah mah teuk-teukan potongan darah kaula, potongan daging kaula Fatimah. Faman aghdabaha aghdabani. Lamun jalma membenci Siti Fatimah berarti seolah-olah membenci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walam yakun lahu sallallahu alaihi wasallam aqabun illa minha. Rasulullah tegaduh keturunan kajabati Siti Fatimah. Fantasyara nasluhu minha. Menyebar keturunan Rasulullah daripada Fatimah. Yaitu melalui 2 jalur cucunya Hasan dan Husain radhiyallahu anhu. Dan terakhir putri Rasulullah adalah Ummul Kulsum, teras Ummi Kulsum. Anu istri unggulnya. Summa Abdullah tuluy Abdullah
wa huwa sareng ari Abdullah al mulaqabu nu dilandi bi thayyib kunami thayyib wa tahiri jeung nami tahir. Fahuma mangkali thayyib jeung tahir laqabani eta dua landian bi Abdillah pikeun Abdullah. Lasman sahsoeni lain ngaran dua jalma mughayyiraini anu berbeda dua nana. Lahu pikeun ya isman. Wa kulluhum jeung ari sadayana aulad bin Sayyidatina Khadijah ti Sayyidah Khadijah. Wasabi'u jeung ari anu katujuna nyaeta Sayyidina Ibrahim Sayyid Ibrahim min Mariyata ti Siti Maria al-Kabtiyah. Hadza ari ieu wal nar hadza kudu paham ifham hadza kudu paham anjeun kana ieu wal narji' jeung kudu balik urang sadaya ila tamamil aqaid kana ngajelaskeun nyampurnakeun akidah. Putra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sadayana aya tu 7 nembe tos sebatkeun hiji-hijina. Anu 7 adalah terlahir anu genep mah daripada Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Berarti Siti Khadijah termasuk wanita yang mulia. Anu hiji deui nyata Sayyid Ibrahim nu terakhir. Sayyid Ibrahim adalah lahir daripada Maria Al-Qibtiyah. Pemberian Raja Muqawqis, salah satu raja di Mesir, ngirimkeun pemberian ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyata masihkeun amat Siti Maria Al-Qibtiyah. Upami dibanding-banding, siapa yang paling mulia daripada putra-putri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Di baris ketiga ayat pertanyaan. Siapa lebih afdal? Apakah Siti Khadijah atau Siti Aisyah? Waqtalafa hal hiya afdal au Aisyah. Maka suila Daud, ditaros Syekh Daud, ayyuhum afdal, mana yang lebih utama daripada keduanya? Maka saur Syekh Daud nyebatkeun ari Siti Aisyah kantos disalaman ku malaikat Jibril sallallahu alaihi wasallam. Maka pernah ya hadis gini, hei Aisyah, Jibril ngucapkeun salam ka anjeun Rasulullah. Ari kadua mah wa Khadijatu aqraha Jibril min rabbiha salam. Pernah disalaman ku Allah Subhanahu wa taala melalui Jibril yang dilisankan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti afdal sahata. Afdal Siti Khadijah. Dititipan salam ku Rasulullah sallallahu alaihi ku Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya kita menjelaskan tentang keunggulan seseorang ya. Jeung deui Rasulullah selama nikah ka Siti Khadijah cuma satu. Henteu dua henteu tilu. Katilu istri keistimewaan Siti Khadijah seluruh putra Rasulullah KBG ti Siti Khadijah. Maka kadang-kadang meskipun Khadijah sudah wafat, ketika Rasulullah nikah ke Siti Aisyah, sok cemburu Siti Aisyah ke Siti Khadijah. Padahal teu pernah kenal. Ang sababna cemburu kahiji, lamun gaduh tuangan Rasulullah sok ngirimkeun tuangan ka rerencangan Siti Khadijah. Lamun aya naon maboh naon sering mengucapkan nama Khadijah. Akhirnya pernah ditaros. Naon sababna Rasul geuning selalu menyebutkan nama Khadijah. Kapan tos aya gentosna ieu abdi Aisyah. Itulah wanita. Akhirnya saur Rasulullah kahiji nupang heulana iman saha Siti Khadijah. Anu kadua orang kaya yang hartanya dihabiskan adalah saha Siti Khadijah. Orang wanita yang memberikan keturunan saha Khadijah. Aisyah mah teu gaduh putra kan. Itulah wanita ya Siti Khadijah. Matak pantesan Rasulullah ketika gaduh naon mege pasti mengingat Siti Khadijah alaihissalam.
Lamun dibandingkeun antara Fatimah putri Rasul sareng Siti Khadijah mulia saha? Maka dijawab, faman abdul Khadijah atau Fatimah? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Fatimatu bid'atun minni. Fatimah adalah potongan darah daging minni dariku. Berarti Fatimah lebih utama. Soalnya di kumah-kumah ge Fatimah potongan daging ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fala adala bibid'ati Rasulillah. Tidak ada yang dapat membandingi daripada potongan-potongan tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu mah bahasa kinayatnya lain dipotongan maksudna turunan Rasulullah. Mata ada sebuah syair diambil daripada Bahar Basit, Fudlan Nisa bintu Imrana fa Fatimatu Khadijatu summa man qad barra Allahu. Sarang Fudlan Nisa bintu Imrana fa Fatimatu Khadijatu qad bara'allahu. Tiga wanita paling hebat. Fudlan Nisa ari pangutamana wanita binti Imran eta kaiji putana Imran saha Maryam, Siti Maryam. Kedua Fatimatu Siti Fatimah. Tilu Khadijatu Siti Khadijah. Empat siapa lagi? Summaman adalah orang-orang wanita-wanita qad barra anu nyata geus ngabebaskeun insyaallah Gusti Allah. Dan mungkin masih banyak wanita-wanita yang mulia yang lainnya. Nanti kasebatkeun. Contoh orang sering mendengar mah Rabi'ah al-Adawiyah. Itulah diantara orang wanita hebat. Nanti tak super ranking kan? Tadi rankingan itu mah. Upami ditelaah ke bawahna tidak ada nembe aya sabaraha bojo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka jawabna sadayana aya 11. Ketika Rasulullah masih hidup, mata minhunna fi hayati sintani. Dua yang wafat ketika Rasulullah masih hidup. Satu Khadijah, kedua Zainab, ummul masakin, ibunya orang-orang miskin. Jika ada apa menyayanginya, sok menyantuni orang-orang miskin. Situ Zainab. Ketika Rasulullah wafat, Rasulullah meninggalkan 9 istri. Satu Aisyah, dua Maimunah, tilu Zainab binti Jahshin, empat Siti Hafsah, lima Juwairiyah, genap Safiyah, 7 Romlah, 8 Hindun, 9 Saudah. 9 ditambah 2 tadi nu dipayungantunkeun Khadijah sareng Zainab. Berarti total adalah 11. Kang Rasulullah menikah kasalapan teu naon-naon eta mah khususnya di Allah Subhanahu wa taala. Khusus yang pribadi Rasul teu meunang diikuti ku umat. Nu salapan mah eta. Soalna kelasna beda, kemampuanna beda. Tentang keluarga para putra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dinadomkeun di bawah tina Bahar Tawil. Auladuhu Toha Qasimun Fazenabu Ruqayyatu Zatul Jamalil Basimati. Sareng Auladuhu Toha Qasimun Fazenabu
ruqayyatu zatul jamalil basimati auladu Toha ari para putra Kanjeng Nabi sok disebutna Toha. Qasimun eta Qasim kahiji kadua Zainab tilu Ruqayyah zatul jamani ngagaduan kagelisan cantik al-basimati yang indah. Fa ummu kulsum min fa fatimu fa'ab la'ala shawab baharna bahar wafir. Di baris kedua baca fa ummu kulsumin fa fatimu fa abdullahi ibrahimu wa wal khotimah. Teras Ummu Kulsum, teras Fatimah, teras Abdullah, teras Ibrahim, wahwa ari Ibrahim al khotimah anu panungtungan. Wa ummuhum Khadijatu illa Ibrahim fa ummuhu Mariyatu kun alimah. Wa ummuhum mari ibuna itu aulad Khadijah eta Siti Khadijah illa Ibrahim terkecuali Sayyid Ibrahim fa ummuhu tah ari ibuna teh Maria eta Siti Maria kun kudu kabuktian anjeun alimah eta anu nyaho hu kana itu aulad. Sekian tentang para putra dan putri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.